Eling mangka eling rumingkang di bumi alam Dharma ukur wawayangan raga taya pangawasa anak sok kasasar nya lampah anak anak sok kasasar anaknya kasasarnya lampah nafsu nu mata kaduhung. Lagu naon dari akang ngan hari ngan hari ringan itu di sajajalan. Alah lagu sungsang jadi euy. Lain sajajalan hari ringan lu Kang Wani. Kawas nu keur ngabangbrangkeun. Beda sama lagu Suwanjana. Heuh. Bari lurah ngabangbrangkeun hate dek teh euy. Naon ke ngabangbrangkeun hate akang? Bapak dewe kapuragaan. Kapuragaan naon panyawa? Heeh. Nah. Teu damang pun bapak parantos sasasi setengah. Naon panyawatna ya akang? Ai mimiti nama hareeng ateu juru soca. Oh, dina juru socana teh kawas turuwisen mimiti nama. Mimiti nama. Ayeuna teh geus sagede duegan. Geus ngimbangan kepala. Orang moal tumor mah kitu. Heuh nya teh meureun anu disebut tumor teh. Nya. Tumor anas. Tumor ganas mah teh. Teuing lamun tu. Koceak, koceak we. Oh, jatang tos akang atuh. 10 dinten ieu parantos teu lebet naon-naon cai oge diburakeun deui. Ayeuna teh. Heeh. Boa-boanya. Teu bisa mapah eta teh pun bapa teh. Oh nya tangtos ai soca ka. Ma jerit-jerit teh cing cenah jang. Kumaha cenah saur. Geus dipopokan mah ku naon-naon ku dewek teh. Oh tah popokan ku surawung sugan teh. Dipopokan ku daun paria. Walah supados tiis supaya tiis malah meureun eta mah nu jahil ka aing. Kumaha kan? Cing cenah bapa mana teh popokan ku timuning. Dilaksanakeun ku dewek teh. Heuh ai taeun lain. Wah kalah buruk. Ada kokotor eta teh mah kan. Oh nya teh kitu. Cing memerlukan karbit. Teuing beureunan ku si Gareng basa kamari basa dina muludan. Kumaha ku si Gareng kan? Da si Gareng mah percayaan keneh geuning. Oh, ari manehna mah bener. Pusaka-pusaka keris baheula teh dimanian. Dimanian dicakcelakeun. Dikosok dikecelakeun ngeuna cisoca bapa. Atuh nya heueuh da panyakit meureun teh mah. Keris kotor komo baheulana meureunan ngaran-ngaran keris keur maehan batur. Oh, diracun heula ayeuna dicakcelakeun ngeuna panon. Euy, untung teu lolong deh. Nah, eta loba mitos kitu teh jelema. Heeh. Baheula kitu sia teh da ayeuna mah geus zaman kemajuan. Ah, zaman canggih. Hah? Zaman kemajuan atuh ayeuna. Teu kudu kitu. Dokter we. Nya. Nya bener kan. Modern ayeuna mah. Ai keris. Oh, da pikiran oge meureun kudu modern urang teh hirup teh kudu adaptasi jeung apresiasi. Atuh puguh kudu ningkat. Informasi geus loba ayeuna mah boh media cetak elektronik, boh media cetak. Geus nyebar. Kiraku teu meunang beja. Bener. Nya. Asal urangna we leukeun, urang. Tah ieu loba animisme dina zaman modern ieu. Oh, nya tah kitu. Heeh. Prung ah kasih dawala ka dieu kitu. Nya sok atuh Kang. Urang hiburan ieu ngahibur panganten. Ayeuna panganten dihibur cenah ku wayang golek. Anjing. Pan wengi anjing mah ngahibur anjeun ngawayang kulit. Sae Kang. Urang doakeun ku urang cing aya dina kakiatan. Amin. Lahirna batinna heuh. Kadenna. Gitu dah. Alah, sok ah. Sok jang wani. Lamun urang dinasani Pak Haji Sidik Bang sok aya wae lepatna. Saloyo. Komo sapertosin adi Kang Nang Sunaria. Duh. Tuna budi sisi pangarti. Ya kalau yo kuwi teh aya. Ulah rasa pangungkulna. Pokona murah. Duh. Duh. Mula sarana dunungan kecap kudu rejo ngapak kulangan pinter nyari sangkang layak karasana karasana. Heup sia heup. Nganyen picacapekeun hirup teh sia. Dari mana Pucuk tinggiran. Bieu teh kanutukeun teh sagoong deui. Lagu Da dewek teh apa? Lagu pupulenna bieu teh. Ah nya eta atuh geus teu nyaho di ngeunah bangsa urang mah. Geus eueuh rasaan we. Paingan teu dihargaan ku batur da geus teu bisa ngahargaan diri sorangan. Paingan. Mandang ka diri batur teh cing sarua mandang ka diri sorangan. Ah, ada bener. Tah eta teh merkosa karya sorangan teh kitu teh. Bener. Ulah waka nyalahkeun batur. Ora batur gini kan. Ihdina siratal mustaqim. Naon teh Kang? Eta teh unggal salat diomongkeun dina Fatihah. Moho. Hartina teh muga Gusti nuduhkeun kana jalan anu lempeng nu matak di mana siling cilaka teh ulah nyalahkeun ka pangeran. Da pangeran mah mere beja teh lalempeng anu mengko teh sia. Paingan coba cilaka atuh mah. Ai ku pangeran geus disadiakeun jalan nu lempeng sia mah rengkol wae nya puguh ti gebrus. Bener. Doa minta salamet dipigawe celakaeun. Disadiakeun rahmat. Ditulisan dina tongong truk utamakan selamat dina tongong truk Jelas eta mah. Nyelap teh mah. Ai supirna balanga mah ngareti kusruk. Anger cilaka. Eta utamakan selamat memilu nongeng deui. Cerai. Da ai Allah mah maha dina sagalana maha adil. Kabeh oge dirizkian nu iman nu teu iman oge. Bener. Contohna urang boga balong. Kumaha Kang? Wur weh eta para lauk teh dikabalongkeun. Tah anu dibalong teh urang teh maksud teh pan marab lauk emas. Mujair milungakan. Impun. Impun milungakan. Kaburu. Kaburuy-buruy kakeyeup-keyeup milungakan. Heeh. Bener. Orai kadut oge milungakan. Ngilu. Malah nu diparaban ku urang teh ta orai kadut teh ngahakan deui tah kanu diparaban ku urang. Bener. Kabeh milungakan. Tapi di mana dibedahkeun engke? Hah? Kumaha? Dipisahkeun pan ku nu bogana tah ieu mah meureun lauk emas. Simpen ge di ditu tuh. Dina herang caina. Ieu lauk emas alihkeun ka dieu. Tah ieu mah mujair. Mujair. Tah ieu Tah ieu mah orai kadut dipodaran tah mah. Atawa ieu mah keuyeub. Tah ieu mah keuyeub. Tah dikitu sia. Sok. Akhir tidak pagawean teh. Bener kan? Nya. Ai rajaki mah ngilu dahar teh. Milu di dunia mah dahar kabeh oge. Boro-boro kitu sasatuan. Nu mata kumaha atuh sangkan ulah ulah urang ulah dijejek engke di akhir. Ulah dipekprek engke di akhir. Hah? Ti ayeuna kocorkeun deui tah rejeki teh lamun urang meunang rejeki sok jakatan 2,5%. Saat sana dibikeun ka anak jeung pamajikan ku urang ku pamimpinna ku lalaki nyaeta bagikeun heula jakatan. Bersihan heula. Kakara bikeun ka anak jeung pamajikan hartina eta anak jeung pamajikan teh teu diracun. Disalametkeun. Itulah lalaki nu bijaksana. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Ari paming ai lalaki teh pamingpin ti eta awe awewe. Tuh Nu matak panggede-gedena ibadah teh maraban anak jeung pamajikan ku rejeki anu halal. Anu halal bener kan. Sanggeusna ka pamajikan kocorkeun eta rejeki teh ka dulur anu teu mampu. Ka dulur ka tetangga. Sanggeusna ka dulur tuluy tatangga. Sanggeus tatangga tuluy ka nu lian disebutna sedekah jariah. Ka masjid mah nya anu baramaen mah mun mana moal rugi geus. Salamet teh nu aya. Sabab urang barang bere teh teu beda ti urang maledogeun bal kana tembok. Beledug beledag deui ka urang. Jadi sakur pagawean urang boh hade boh gorengna bakal balik deui ka urang. Ka urang. Contona makan. Urang keur cicing di sisi jalan. Cing. Aya jelema nu ngaliwat. Cek urang teh kemana goblok? Kumaha tembalna teh? Lain ditembak tak goblok anu dikaluarkeun ku urang teh balik deui ka urang. Eta nu ngaliwat teh malik ka urang nyamperkeun jekuk we kana beungeut urang. Tah goblok nu tadi teh balik deui tah kana cukang ngiring. Teu jaga-jaga teuing. Teu jaga-jaga teuing. Si orang kumaha amal perbuatan. Cek pangeran oge sanajan sagede siki sasawit bakal karasa deui, bakal kasamper deui. Hah? Bener. Nu mata kumaha atuh carana qad aflaha man zakaha bagja pisan keur manusa anu geus bisa ngabersihkeun hatena. Ulah aya eta Kang. Ditemal deui ku hadis khairunas anfa'u minanas. Panghade-hadena jelema anu mawa mangfaat deui ka jelema. Tuh eta pangnuliskeun teh Kang Wani. Pek pikir. Perlu dicatat. Pek pikir. Perlu dicatat ini. Perlu dicatat ayeuna sila lain gamelan-gamelan dalang. Si lain mah karit ini tungku bari ini di mobilan. Di mobilan mikiran modal. Teu mikiran modal sia mah. Kari ini ti mah teh mah. Bere dahar kudu hajat ayeuna aing ngiga ngahibur di dieu ku sia dipegatkeun eta teh sarua jeung megatkeun ti koro. Ngambek gitu. Pasea teh jelema kulantaran beda basa. Oh beda bahasanya Kang. Contohna ieu mah di urang teh aya basa Sunda jeung basa Indonesia. Indonesia. Bahasa daerah. Ari uyah bahasa naon tah? Bahasa Sunda. Bahasa Sunda ai garam bahasa Indonesia. Tah di lemur aya nu teu apal hiji awewe teu apal kana bahasa Indonesia. Da kurang gaul teh TV radio gitu boga. Kurung batok dia. Masak tanitah ka anakna. Cing, kuat. Ai anakna pinter bahasa Indonesia dan digawena di Jakarta. Oh, di toko besi. Ma, ma, ini pasakan pakai garam. Ulah ujang besi bapak sia teu beukieun mending pake uyah. Padahal eta kene padahal garam jeung uyah teh eta kene eta ke. Kene. Eta di lingkungan keluarga. Di lingkungan keluarga apa aya kene nu belenggu. Hitungan keluarga geus pegia-gia. Berapa kurang cokot bahasa urang jeung bahasa itu tapi urang cokot barangna da barangna mah sarua. Eta kene. Kumaha Kang? Malik Yaumiddin. Maksudna? Sing sok hartikeun. Malik Yaumiddin. Nu ngaratuan di poe a akhir atawa nu ngarajaan di poe a akhir. Malik Yaumiddin teh teh hartina teh kitu. Raja. Di urang-urang Sunda boga karuhun baheula nepi ka jadi kayakinan dina dirina nyaeta Prabu Siliwangi. Prabu Siliwangi. Ai Prabu ka saha? Karaja. Karaja. Hah? Karaja Prabu mah. Da Siliwangi mah eta mah pagawean, silih seungitan, silih pajukeun teuing saha ngaranna mah. Gelar. Gelar. Jadi ai Prabu ka saha? Karaja. Karaja. Ayeuna Malik Yaumiddin nu ngarajaan di poe akhir. Hah? Ai memeh Malik Yaumiddin naon? Iya kana bodoh. Ah teu bisa, lain. Memeh Malik Yaumiddin mah Ar-Rahmani Rahim. Ar-Rahmanir Rahim Malik Yaumiddin. Ai Ar-Rahmanir Rahim naon hartina? Cek akang. Welas jeung asih. Welas jeung asih. Ai moto Siliwangi naon? Welas asih. Sili asah, sili asuh, sili asih. Gini eta barangna mah anger eta. Bahasana nu beda teh. Beda sebutan. Dina bahasa geuningan beda teh. Gaul si anak. Pek jelema anu silih asah, silih asuh, silih asih dawuh Rasul nalika bade maot se para sahabat lamun hayang panggih jeung kami di mana aya jelema anu geus nyaahan ka fakir miskin tah kami aya di dinya. Oh, maksudna kumaha ceuk Prabu Siliwangi lamun hayang panggih jeung aing ya di mana jelema geus silih asah, silih asuh, silih asih tah aing aya di dinya. Oh. Hari ieu gerebeg teh kasurupan ku Prabu Siliwangi hayang nog jurig teh mah. Hayang dewegan nya kan bener. Tah surupkeun eta welas jeung asih teh ta eta kasurupan ku Prabu Siliwangi. Wangi. Nyaahan deudeuhan ta eta kasurupan ku Prabu Siliwangi. Sing ngancik dina diri. Sarua jeung Fatihah tadi lamun nyokot barangna. Oh, bener. Bray panon poe ti belah wetan ceuk urang Sunda teh mah. Ceuk urang Arabna teuing. Ceuk urang Sunda. Ieu batu dialungkeun kana cai kecemplung. Ceuk urang Sunda kecemplung so teh. Ai ceuk urang Inggris Baruli. Teuing. Buat teuing ceuk urang Inggris mah kucemplung. Barangna mah eta keneh euy. Kunaon make pasea? Sabab ieu dunya sakilobana anu pinuh ku bangsa, anu pinuh ku manusia, anu beda-beda bangsa, aya nu saruana. Oh, eta. Naon rasa? Pek tanyakeun ka urang Inggris aya rasa uyah kumaha? Asin. Pasti asin pasti. Pasti. Aya urang Irian. Ieu mah urang Afrika we panggoreng patutna. Nya asin meureun. Asin sarua. Asin sarua. Ai gula amis. Tuh. Nu matak Allah ngayakeun manusia di alam dunya aya nu rekep dengdeng papak sarua sajajar pajajaran disebutna. Oh, eta rasa teh. Sarua. Bener. Cokot mah sarua na we atuh. Ulah perbedaan ya kan? Bener. Ulah dina soal perbedaanana. Persamaanana. Ieu mah pasea grepek antara nu pegek jeung nu mancung. Padahal eta keneh sesebutanna mah. Padahal eta keneh malah ceuk anekdotna, ieu mah ceuk anekdotna. Hah? Naon ceuk anekdot? Cenah waktu nyieun urang Afrika mah cenah pangeran teh harita teh keur ngalewas heula jadi we tutung. Aya anu barule. Harita teh teu percaya cenah dijahit we, marukana geus asak. Tah anu geus asak mah urang Sunda. Hideung hideung teuing teu. Ya. Sawo mateng disebutna ge. Tuh. Jadi pegek teuing henteu, mancung teuing henteu. Tah nu matak lamun aya urang Sunda anu pegek teuing tah eta teh tong diaku. Tong diaku urang Sunda. Aduh, ampun. Tahajud. Nya. Bener Kang. Hayang bejakeun ka padada. Aduh, ampun. Tah kitu euy. Jadi atuh kumaha sok bersihkeun hate. Hate bersihkeun. Bersihan hate urang bersihan baju. Kitu tanya. Bener Kang, kudu bersih. Dewek mah kitu sok teh ngabejaane ka si lain. Ngelingan. Ngelingan. Jadi urang teh balik lalajo teh ulah nepi ka polos ngan seuri wungkul tapi kudu nambahan ilmu. Sakur perkara nu datang kana diri urang boh nu kadenge boh nu katingali lamun teu jadi ilmu rugi. Rugi. Aja bawaeun balik cek kolot. Tuh. Tak ieu dongeng ieu teh mudah-mudahan wae cing jadi bahan peledak. Bahan pikiran. Bahan pikiran. Pikiran. Neun. Pikeun kasalamatan urang tidunya. Ayeuna kulantaran dina agama we ku beda-bedana geura sok sanajan bari saagama beda-beda aliran. Beda aliran. Oh. Ngan anu leuwih bahaya pisan aya aliran anu teu satuju karena maksud tujuan pamarentah jeung rek ngaberontak. Nu matak kadulur-dulur nu di kampung bisi aya jelema anu datangna make pakaian-pakaian jiga religius jiga jiga ya kade jiga ya. Jiga heueuh manehna teh orang-orang religius mung wawuh tah jeung tatangga asupna ka kampung teh sisilumputan sing dicuriga ku urang. Kudu aya curiga mah. Kudu bisi ieu mah. Bisi kajadian cara nu geus-geus bisi jadi mamala. Bisi jadi mamala ka urang-urang keneh. Tamu wajib lapor teh di dinya. Jadi tamu teh wajib lapor teh di dinya. Lapor. 1 kali 24 jam. 1 kali 20 jam. Naon 24 jam teh wajib lapar. Lapor. Ayo lapor. Lapor oke. Kudu diketahui. Baik dicarekan pege kudu mancung mah. Bener Kang, waspada. Ya sabenerna mah lamun boga salaki ka si eta musibah. Nah, awak disebut musibah. Ah, musibah eh. Lah jelema mah urang atuh. Tapi nu matak lamun aya awewe anu nuturkeun ka jelema nu model kitu wah eta mah kapeureumpeunan. Sarua jeung boga salaki ka jariken nya. Heeh. Heuh meureun eta mah ngawayahnakeun maneh keun cenah meureun hitung-hitung boga salaki ka nyiru. Ya, nah, abdi mah jalmi soleh kan. Kan sok nyeri abdi mah nu kararitu sakararus sok nyeri abdi nu kararitu sakararus milik. Heeh. Tah kitu euy. Sae sae. Nya. Ah, anu penting mah urang saling doakeun nya. Amin amin kan. Amin. Si Ari mah kana hianat eureun-eureun nya. Kitu teh euy. Sae sae Kang. Jadi guna diedit. Ulah sakali-kali deui teh ngaheureyan deweknya. Oh mangga moal Kang ayeuna mah. Isin ku Bapak Wahyu Effendi itu. Isin ku hiji kolot anu daek tutulung kanu butuh talang kanu susah teh eta anu tanpa pamrih. Isin ku Pak RT. Isin ku Pak RT kan. Isin atuh ku Pak RT. Nya. Ku Eyang Atin. Wasir nasib ibu nenahnya. Naon? Pek siapa pek? Kuatir nasib ibu nenah. Oh heeh. Heeh. Kuatir ku pamajikan dewek ngapoe ngan ukur ngejo maraban semah anu pegek. Alah, ka seniman seniwati nu aya di dieu sok nya tingkatkeun ah kreativitas urang teh. Kreativitasna Kang. Nya. Dina seni urang kudu bersatu bebarengan hayu saling pajukeun. Nya payeukeun leungeun depan urang teh. Kumaha carana saling pajukeun ta model dewek ayeuna? Mah Kang. Dewek mah embung narima murah ngadalang. Naha ari akang? Heuh nu leutik teh kumaha payuna sok lamun dewek disaruakeun. Heuh kira kabageanana Kang nya. Kabeh kabagean sararea. Ameh rata. Nya keun bae aing mah bulan 5 panggung oge. Asa anu 100 jutaan. Bener Kang. Itu 4 jutaan pek. Duit gede tenaga. Pek nu 2,5 juta mah ka Pak Asep teruna. Alah ampun. Sugan balik ngawayang TBC. Lain ngawayang maneh mah sorangan 2,5 juta teh. Oh, nge-MC-an. Heuh, nge-MC-an. Heuh, kitu. Artina naon hirup mah? Kumaha we? Heuh. Rupa-rupa cara hirup mah. Mudah-mudahan kapayun di sini tiasa tepang gede urang sarerea. Amin Kang, amin. Heeh, alah. Di sini ieu sing pajeng deui. Di dieu sing pajeng deui. Eh. Meni karareueung sora naon? Naon? Mana di nu kieu aya sora doser? Di VCD. Oh. Tah. Oh, aya VCD Rapli. Ini suara kayu putih. Sebut. Oh, toke, bro. Bot. Oh, wah, omak meureun. Angin gede ye. Ulah kaget, Bot. Salah tutup tarason. Sebut. Woi. Naon teh belentuk gitu. Inget tuh, apa bisa dedengean itu. Sebut. Atawa manuk beo. Kompak sih ditembalan. Support. Sebut. Hoi, hoi, hoi. Gimana, hoi? Oh. Saya sering. Aduh. Buah saha, buah saha. Saha dia? Gitu almarhum. Saya Kang Osin. Kang Osin ngaruh. Penting ieu mah urang hiburan we. Sebut. Siap. Di mana, Hoi? Sasi lain. Sasi lain. Tong heureuyang dewek euy. Dewek keur bingung. Ah, di leuweung ge bawa-bawa deui. Heeh, kadekang ah. Bukan kawani ya. Keur kieu teh nya datang alien. Alien teh naon jo alien? Makhluk luar angkasa alien teh. Oh, turun ka dunya ulahnya kan. Apa sih luar angkasa? Luar mana? Angkasa teh belah mana kadipaten? Beda itu. Oh. Si Ana mah dari alien. Tibayah teh ngulon. Oh, alien teh. Eta teh luar angkasa teh. Nyaleung we kedatangan alien mah aneh. Heeh. Saha euy? Luka teuing akang. Sora gentem kitu kudu apal. Sora Saha teh nu tadi teh euy? Paling si lain. Teh maukeun wujud si lain. Lamun nya mah. Untung nyalukan ke kajauhan ari nya malah laki. Sopan. Nah memang aing teh sieun. Etika pakai. Aing teh hirup teh keur nguriling neangan tanding. Hanya cerang. Hanya serang neangan lawan. Aing saumur hirup can nyaho digetih sorangan. Wah. Sok. Pangdodetkeun beuteung aing. Aing aing kudu ka rumah sakit mah. Alus ilmu nangtang teh. Oh, iya Emang aing teh sieun. Kira-kira aing wani itu kemana? Aing mah deuleu di dunya saha nu jago tunduk ka aing mah. Percaya. Di Pringgandani aya jago ngaranna Gatot Kaca. Eueuh. Depak tah jeung harapan aing mah. Di jebrot ku aing mah. Emang da aing sieun ku Gatot Kaca? Eueuh, jebrot ku aing mah. Cadu kudu kecil. Geuleuh aing mah Gatot Kaca teh dulungan aing. Bager eta teh ATM. Kasep ongko. Sampai rupa hade teh eta. Berehan ongko. Waduh. Hese neangan dulungan aing cara Gatot Kaca. Geus ya gelo. Euy. Aya karuas. Geus ya geus. Kan bade ngahapunten ka abdi. Geus geus geus. Nah, sia geuning ceurik teh biji cimatanyaan bisaan maneh. Pun bapa udur. Aduh. Naon? Pun bapa teh damang. Sakit, sakit. Bapa maneh geuring. Oh, aing teh babari Cipanon. Punten ya, Kang.